Tah, ai si Abah euy ah. Rek minjem duit ah, sugan dibere ah ka ditu ah. Keur diuk ah keun cek. Sampeurkeun ka aing ah. Tah. Bah, bah. Rek naon? Mana jualan wae ka bapak teh? Rek naon? Rek minjem duit, rek ulin ka ditu. Minjem duit. Adanya Rek minjem. hujeg geurina. Oh, rek Aya nu nginjem mah sakadanya. Nu rek mere adanya. Ah, Oret. Darek injeman mah. Oret. Aki-aki teh da. Wah, awewe geulis tuh, tuh. Tuh, di sawah. Awewe geulis. Mana awewena? Tuh da aing ka awewe mah kadenge ada kadenge dasar. Tuh teh ah.